Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu deui pamirsa kaum dangu, dina acara ngadongeng basa Sunda. Dupi dongeng anu bade dipedar dina dinten ayeuna bade nyanak carios kuntilanak kenging Andang S. Argayuda. Urang mulangkeun katineng ka jaman anu kapungkur dongeng basa Sunda ieu bade digarap ku Abah Endut di Saung Paninengan. Mangga urang ngawitan wilujeng ngadangukeun. Astana bulak lega rehe comrek angin tiis ngahiliwir nembus kulit parat karena sungsum balung bulu punduk ting kuringkak awak ngadegdeg kebulusan sakuriling bungking poek mongkleng tatangkalan ting belegbeg hideung mentakeung sakapeng hawar-hawar sora anjing babaung tibeh anggang sirit incuing disada dina tangkal kiara nambah kakeun. Tempatna hara-haraeun lain sabaeun jalma borangan tong boroti peuting dalah beurang oge tempatna anu harieum caneo mantakeun malah kabejakeun di palebah tangkaran lunung ngarampidak sisi jalan cenah sok aya anu gagaya bagan bodas sakapeung nyikikik ciciriheulan nying sieunan anu liwat antukna lamun reupeuting tara aya anu wanian ngulampreng liwat ka palebah dinya. Peuting beuki nyecep tiis halimun turun mungkus peuting anu jempling tetempoan beki heureut rarasaan beki rusras kagagas sagala barobeda pikir kasangsaraan hirup anu panjang kasusah hirup anu lir taya tungtungna pabaliut dina juru panon narembongan hirup lir di bulen tarucing rarasaan tepuguh kamana enteupna jiwa mangprung kumambang kabawa panglamunan. Silaan dekak gigireun tutunggul sarung dibeulitkeun kana beuheung bisi kakotoran jeung salat renyem babacaan ngaduakeun bapa nutos aya di alapaka upeurihan keur jeneng keneh di dunya teu kaparang bisa mulang tarima nya da puguh hirup katalangsara boro bisa mere indung bapa keur nyumponan beuteung sorangan oge lolobana mah puasa nahan lapar ayeuna bapa geus karitu tunggul ngan cara kieu anu bisa dijalankeun susuganan bae ari mindang didoakeun mah arwah nu jadi bapa teh kenging rahmat pangampura ti Gusti anu maha kawasa. Kakara beres ngadoa keur musab beungeut ge can anggeus-anggeus acan ujug-ujug gayabag jegug luhureun sirah aya anu gagayabagan jaba disada jugang jegug teuing nanahaon tah ngarenjang kaget liwat saking bulu punduk ting puringkak prak tanggah teu aya nanaon luak lieuk rarateret da puguh poek teu katinggalna naon jempling deui rehe deui. Ibu
Kun beki ngandelan hawa beki nirisan. Kuniang hudang jung nangtung. Bismillah rek neruskeun lalampahan geus meujehna salat tahajud. Karek oge ngangkat suku rek ngalengkah. Belah kidul sada aya nu marurung menta tulung. Sada nama sora awewe. Halo naker. Lah ririwa atawa didengean meureun. Pirak wayah jalma wayah kieu di kuburan. Tapi aya deui sora anu tadi menta tulung sorana tarik ayeuna mah. Ditungtungan ku sering ngajirele kahihih sada kunti panasaran ditempuan deui nyampak tebreh dina handapeun tangkal nu hieum aya anu kokoleaban bodas tamukmuk nangtung sagede jalma disampeurkeun di deukeutan ngarah jelas hayang apal kana rupana kumawani nyingsinan kawas nu teu apal bae. Saha Andika? Kumawani ngajungjurigan kula kawas teu apal bae. Kula mah tarasieun ku juring nyaho. Rada kasar nanya teh bakat ku keukeul. Duh, ampun paralun Kang. Abdi teu kumawan pun saja ningsinan salira Akang. Lemes nyaritana teh di barung ngeluk tungkul siga nu ceurik. Rambutna nu ngarumbay panjang sebagian nutupan kana tak-takna. Iriakan ka anginkeun. Tulungan abdi Kang. Tos puluhan taun kumambang hirup di alam marakayangan. Siksaan demi siksaan terus mudang-mudang diri. Abdi teu kieu kulami nandan panyiksaan nurohaka. Abdi teu hayang lepas tina kaayaan nu karandapan saperti ayeuna. Tuwala kaya teu bisa lepas tina siksaan terus-terusan nyiksa diri. Saha tuh anjeun teh? Nah toh sabaraha lami anjeun hirup di alam marakayangan? Nami abdi Soeharti. Abdi maut di zaman gorombolan. Mayun abdi dikubur di tengah leuweung. Luk tungkul alum dumareda. Kain bodasna gegeleberan ka anginkeun. Salangseng bau rampe nebak tungtung irung. Di zaman gorombolan saumur jeung hirup Akang atuh. Nah maka dikubur di leuweung pedah naon atuh. Abdi diculik diperkosa terus ditandasa. Tulungan Kang. Abdi tekiat tanah penyiksa nuroka. Melas-melis mendar lalakon dirina pikawatiren. Hayang dipikarunya siga nama. Kutan gitu Nyai, sabaraha umur anjeun waktu harita? Nuju yuswa 28 tahun Kang. Ke. Ieu teh beneran atawa anjeun keur ngaheureuyan, ha? Nuh, tapi sampisan sejak ngawantunan ngaheureuyan salira. Abdi lumantung tinu jauh kumalayang tinu anggang saja nyusul-nyusul harewas angin ngawartosan cenah dieu tempat abdi ba
barista pun yang jalmi anu bisa ngelepaskan diri abdi tina segala paniksa. Dumareda ngabenjer beaskeun pamaksudan nana. Tos tepung sareng anu dipilari teh nyai. Tos lami abdi aya di dieu. Ngalungi abdi ningali hiji jalmi anu sok nyumpingan kuburan sepuhna. Cek harewos cenah. Anu baris nulungan abdi teh hiji jalmi anu sok nyumpingan astana sanes mangsa. Jalmi na teuneun kaya kasieun. Tapi salaminya sip abdi tewala kaya dan tiasa nemungan diri kasalira. Nembe jirim ayana teh tiasa atra katingali kusalira. Ke naon hubungan nana antara harewas angin jeng diri akang? Duh pansalira akang anu dipaleriku diri abdi. Mung salira anu tiasa ngebebaskan diri abdi. Jadi tos laminya ayah di dia. Mumpun lami kan. Jadi anjeun anu kabejakeun sok jujurigan ngagaya bagan dina tangkaran nu nyingseunan anu liwat teh. Rumaus kan. Nah tu rek menta tulung kalah nyieun ulah. Pedah naon atuh? Iseng eta mah kan. Resep ngaheurian. Jalma-jalma anu hengker borangan, tingko ceak, tingko rewuk, alawah aleweh, kawas anu awah. Ongkohan mungku jalan kitu, abdi tiasa rereh, tina panyiksa. Yanten abdi mendaka suka kabunga. Ke, nyai ti tadi anjeun nyebut bae panyiksa. Maksudna panyiksa model kumaha ieu teh atuh? Barang kawas tongkat besi ujungna burahai berem kawas menang melem eta tongkat nojosan kana sakuliangan anu aya dina badan abdi teu eureun-eureun kiri kang panas jeung beurin nu taya hinggana tulungan kan abdi sakat pangarasula aya pikir hayang balik teh ka alam dunya. Tapi panwaru gato sirna nurutan iring jeng batur muru tempat anu tos diatur tawala kaya ngarek lembat ka eta tempat awak teh neumraga halang anu rongka ya antuk nama tadei ka alam marakayangan. Tapi pancek keterangan anu kapendaku akang dina Al-Qur'an mun disundakeun mah ieu sing saha jalma anu nyian kahadean ka jalma anu lian maka eta jalma bakal diganjar jeung dimulyakeun ku kahadeanana. Tapi sabalikna sing saha jalma anu nyian kajahatan ka jalma anu lian maka eta jalma bakal dihukum jeung dicilakakeun ku kajahatanana. Nah, dumasar kana eta keterangan akang rek tumanya yeuh. Tapi menta jawaban anu jujurnya. Muhun mangga, Kang. Bade tumaros naon? Yeuh, waktu keur hirup di dunya, ari anjeun jalma model kumaha? Berung tunggul dirarut catang dirumpak rucah amuntah poho kena ibadah segala pengharaman dijalankan dudukun segala pemakai diterapkan kasupa diumbar tediding kaduhung abdi tekan. Paingan teuing atuh nyai.
keterangan cenah sakumaha gedena dosa anu dilakukan ku manusia langkung ageng keneh rombat ampunan Gusti Allah. Nah hai nyai tekung si tobat. Duh teka budeng kan, hari sugan hirup di dunia tembak kalila, hari sugan mau ngalaman tunggara si gayena. Nes ku pengalam dengen maja abdi tewa nonja lenjang halus rupa hadewanda gelis lain pukulasan hestu gelis bawa ngajadi nu bobogen paboro-boro nu hayang pahela-hela tepilih-pilih lalaki asal-asal senang asal gede pemugihinan di layanan di ayonan sadaya karesep di antar karep. Kalangsu atuh anjen mah nyai. Rumaos kan, tapi wayahna abdi tulungan. Melas melis dikawatirin menta ditulungan hayangan bebas tur bisa mulang ke alam anu sampurna siga arwah batur. Ya insya Allah, tapi anjen kudu pasrah. Dijawab bari unggek mere pangharepan, jadi kewajiban salaku mukmin pikeun nulungan anu kerep mangih tunggara. Geus kuduna ditepungkeun ku anu ngatur bumi langit, pedah dina diri aya sampakna. Sumangga, abdi sumerah kan. Nyari tanah dari yang nakar, taya tanda-tanda ciga juri gini wuri, nuka tinggal di teh jirim anu sumerah pasrah. Sok atuh beresan tah rambut anu awut-awutan katukangkeun. Rambutna disisir kuramo dibereskeun katukangkeun panjang jaba kandel hideung nuruban tonggongna. Bismillah, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Ngagarendeng babacaan manjatkeun puji ka Gusti Allah. Ceg, rambut gimbal panjang teh dikepel pageuh, terus dicentok, diulang satakar kebek bari babacaan. Masya Allah, Allahumma khadirun abadan abadan. Tobat, ampun. Kocak dengek ngajirit maratan langit, ngocak maratan jagat, ngarumpuyuk eta jirim teh ambruk kana lemah, tedaya tewala kaya, sot rambutan dilepaskeun, ush jirim tadi robah jadi haseup bodas, plus eta haseup teh sirna kaanginkeun. Beuting rehe deui, jempling deui, tapi hawar-hawar ti kaanggangan, aya sora meulah simpena beuting. Alhamdulillah, jung dijajabkeun ku pangdoa, muga anjen kenging pangampura. Peuting beuki simpe ret kawang-awang, langit tu tadi reueuk angkeup kahalangan mega hideung, ayeuna geus cangra deui. Bentang tingkari cebaranang bulan nukari sapasi ngagelenyu imut kawas anu surti suku dilengkahkeun rek neruskeun dalampahan dalia heula kapalebah tadi urut haseup ngiles bet jiga aya nu mole nyai semu koneng panasaran balik deui diilikan
nyampak lebreh aya anu koneng segede jarum nya dicokot diteges-teges be geuning susuk emas ieu jiga nama anu terus-terusan ngudag-ngudag arwah tadi teh morehkeun taneh saeutik terus eta susuk teh dikuburkeun di eta tempat. Tuturubun kalebakeun terus mentah swalungan Cibantar hanjat ka darat seseleket mapai-mapai galang sawah nu parena keur sumedang barekah. Telila anjog ka tajug nu aya di tengah pasawahan luhureun balong. Ucul-ucul gebrus mandi ngaralepkeun maneh kana cai balong nu herang ngagenclang. Gado noroktok awak ngahod-hod kabulusan bakat kutiris. Beres wudu cat hanjat ka tajug nu aya di luhur balong. Tiis ting trim hate sumelende teu aya geuneuk meuleuk-meuleuk Balungbang Timur Cang bulan 14 jalan gede sasapuan kiceup jeung renghapna jantung jeung endagna diri jeung tangtunganana sumerah pasrah ka Gusti anu Maha Suci ka Gusti anu Maha Kawasa dina sagalana. Cager.